Genapa, Bah? RT RT 2. RT 2 nya. Dia nu datang karek opatan. Emang damar ka mana nya? Tah, hi damar teh, ah, kasbonnya terus aya corona mung teh. Aduh, Anehna teh liar mun oge. Ieu teh ngarona teh. Sakian wae ieu teh. Nu lainna di marana keneh wes. Oh, tidak hadir mun nya alpa keneh ieu mah. Alpa keneh kumaha tuh ieu? Yang kopi mah tinggal deui mah. Makan bae lah kewe kopi mah meuli we lah. Meuli wae. Ah, bari meuli bari ieu kan ke bari naon bari ngider. Soalnya pandai koperasi. Koperasi, Oh, pan koperasi. urang mau berjuang ngebelaan lembur gitu kan. Lain negara, iya mas lembur ya heula. Bagian operasi atau lagi we di pos ah. Lagi muter di rolling itu nih Kayak emang. sakedeung deui, jam 12, jam 12. Ke jam 12. Mainnya pukul sabaraha gitu. Oh, pukul teh waktu, nanyakeun waktu. Oke, jam 11. Lain pukul teunggeul. Lain. Gimana tadi pukul 5 kali. Lain. Jam 11 atuh, Bah. Lain nya. Kela ayeuna malam naon, Pes? Heuh, teh ada malam Jumat ini teh. Ayo, heuh, malam Jumat pesen nih. Ah, benar malam Jumat Malam Jumat. Ayo Bang liwat. Kliwon. Udah geus Kliwon, jadwal, udah jadwal euy, jadi bingung teh kitu teh. Ini mah operasi gantian we tuh nya. Oh, di rolling kitu mah. Di rolling we atuh. Nah, saya teh nama rolling. Abah jeung si Mamat atuh. Bae mat. Heeh, nya duaan heula. Bae jeung sepi si nungguan nya. Please di dieu duaan nya. Heeh, please. Operasi heula kan itu. Ayo tuh Bang liwar. Ayo. Ai bagian urang duaan heula mah. Ayo bae da ayo ngebelaan lembur. Heuh, da Lain negara. Lembur heula. Cupes jeung si Anton mah di dieu duaan nya. Ayo tuh Bang liwar. Ayo, Ai bagian urang mah. Ayo, ayo sok. Kade ieu malam Jumat. Kumaha? Keun bae da geus tugas ieu mah. Tugas Pes, kudu dilaksanakeun. Siap, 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 siap. Siapa Ada kedua? helm Pes dua. Helm teh kali dua tah. Jeung Mang Anton duaan nya. Nu titip tadi. Lain leudeung di dinya. Aya kawani. Ai kawani mah kawe oge jelema boga isi amat. Urang saeutik ewang atuh ku cupu Naon dieu. ah haroream haram nu kitu mah. Ayo sia haram. Itu tuh Haram leuh mun loba da. ieu ngabela lemurnya. Mending ngabela lemur heula. Haram mending loba sekalian. Ka gang mana heula bah? Eta si Munigar teh kabalinya tah. Kadinya heula. Si Munigar. Siap. Jadi sorangan ieu teh euy. Ini kareung kieu. Rek nyusulan wae gitu. Tapi di amanatan di udah cicing di dieu. Ayo tuh. Ayo, Ayo leudeung mah. Lalu udah wae. Kade. Ngan ngarona kudu pake sabaran. Aing sih Ayo jurik mah di mana-mana ge aya ieu mah nih. Komo ayeuna Vietnam jeung Israel jeung itu karunya aing babaturan duaan itu mah nanaon gitu. Moal ngan titipkeun ka ditu ieu mah. Jeung kopi eueuh deui ah kumaha. Kasbon nih, kasbon ka Bu Nono. Siap, ayo kitu mah. Lain Bu Nono orang dieu. Aing mana naon ieu aing. Moal, moal insya Allah deui mah ngabela lembur. Bugane atuh mat, ayo urang kasino mah. Demi bela lemurnya. Bela lemur, lemur heula. Lain ngan asa sarengit kembang melati anjing ieu teh. Heula. Ieu teh sok ka kolot. Aslina ieu mah mapeg beureun nya irung di dinya mah. Tuh aing. Tah lamun euna mah heueuh. Bulu kuduk cingcangkat. Muriding ieu mah. Bae lah, kagok mah bela lemur atuh. Ya, bah anjing asa ketibuh anjing. Eta naon mat? Cangkat buduk-buduk. Anjing asa bau. Tumila aing mah hanyut meureun. Kumaha ieu ditulikeun wae? Kagok dan kieu mah atuh ngabela lemur. Keun bae. Tong ditingali tong dipolong ke tukang, antepkeun. Pedah kopi teh dibere. Kayak boseneun antepkeun. Jurik ge sarua. Manusia jin ketang. Kela. Hah? Aing keun bae mana keun antepkeun. Keun bae antep. Hoream aing ah. Sieun eta mah. Era aing mah. Anjing asa asa ngedeketan anjing. Keun bae antepkeun heula lupakeun heula. Heuh bae. Keun bae antepkeun. Ah, ini mah heueuh. Aing asa terus asa berat punuk bah. Sarua, sarua. Urang ge ieu cimbururing ka bulu punuk, matak aing di dalam baju. Cing besok tong ngoelan bulu punuk. Naon ieu mah? Henteu, urang mah teu ngaheureuyaan. Hoream aing. Henteu ieu mah. Teu jeung nyentek ceuli urang atuh bah. Di dieu tong heureuy. Oh, jelema nih biasanya sok loba nu ngaliwat, Mat. Mat. Euy. Allahu Akbar. Mat. Eh, iya urang pan. Iya, iya ka aing urang saha ieu, Mat? Mat. Heuy. Aing anjing ngontong malam Jumat. Ah, ah aing udah tugas aing maneh tugas. Tugas anjing. Tugas. Ayo Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mat aing mana naon aing mah? Aing yang dikencet. Beda, isi-isi di beda aing tah. Anjir aing ieu bulu punuk. Aing curiga. Buka baju anjing. Geus bae nyusar mah da eueuh aing. Anjing tuh euy. Anu, aing sarua urang. Ayo ah, aing moal balik anjing si Cuples di ditu anjing jeung si Anton. Mat. Heeh, geus urang balik deui ka pos. Aing geus teu kuat ieu. Buru punuk asa asa baru haranyir anjing. Heuh, aing mana cicunguk ge ka ameu tah. Kembang melati Jebrak ka dieu. Ah, mending geus balik deui ka pos lah. Balik deui, balik deui. Tong lompat kalem we. Aing sieun. Ulah pasieun-sieun. Ayo anjing urang ka saung ah. Ayo, ayo, ayo. Ah, aing euy. Tuasa ningali kunaon. Aing naon ulah jadwal malam Jumaah mentana. Manya bisa ditukerkeun aing mah. Malam Minggu mentana, malam Barudak teh sebenarnya kita operasi teh. Teuing kat eueuh info acan gini teh. Menghilang gitu. Ayo lah urang tuh lepisnya barudak. Heeh, dagoan we sakedeung deui. Operasi ka ditu lah nya. Ka dieu. Tungguan we di dieu lah. Mati selang beja ke barudak langsung. Lah ayo teh anjing. Mati selang muter anjing. Kuat aing. Antep manehna muter sorangan. Gila. Pas aing, tos anu tos ah. Naha ya naon ieu teh? Kunti atau setan itu? Teuing dah. Naon panggil? Panggil. Aing muter mulu sieun. Gedean gedean mulu. Gedean. Aing kumaha gedean sorangan ge diberi duit. Mang kali awang mah. Kali awang aing plus ah aing ka saung. Aslina haram dapat tai jadi langsung dibuka baju. Bau anjir anjing. Bau anjir di dia mau cicunguk. Kembang melati. Anggo anjing hoream ah. Anu jeung bau leung bau ti kotok mah. Yang bau domba. Aduh. Bah, aing teuing si Cuples anjing. Si Anton. Keun bae da urang teu sanggup. Aing mending meuli kopi we ka warung cing eta di Mana boga duit gitu. Eta duit. Oh, duit tadi teh. 100.000 pan. Iya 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 poho poho malum da yang lagi jelema atuh. Mana Mang eh? Oh iya Mang, iya iya iya. Alhamdulillah. Bisa beli kopi. Allahu Akbar. Nah jadi kieu anjing. Ah, aing yang meuli kopi. Oh, mah teh gegedean ti mana dang teu usaha aing mana. Gegedean kumaha? Naon ieu? Kemang. Jadi kemang. Berarti tadi asli eta nemong. Aing hoream duit aing. Aing jadi ieu atuh. Heuy, cupis jeung ieu si ba. Yes, ah, geus we gantian. Aing buktina ieu. Buktina ieu. Hoream kieu. Gantian jeung si Anton. Ada si Anton, Si Anton gantian. Rolling, rolling. Bararingung mah jeung teh ieu gawe ieu kieu. Ya ini mah di rolling sekali awang mah di si Anton jeung cuplis. Kumaha ieu mah? Oh, keun bae urang operasi sekali awang tungguan di dieu atuh nya. Heeh, bisi teu percaya sok. Tadi naon naon. Kunti aing mah nih. Awewe ieu mah. Jabrik kita di mana? Wah, kunti di mana? Emang da bukti kawan nyata mang soalna bieu papanggih abdi. Cikan kurang teangan. Sok, sok percaya mah. Duit jadi kembang asa piraku. Bukti kawan nyata ieu mah. Asa maruring ka kieu ngadanguna ge. Orang ini teh kali itu lo cobaan nya. Ayo kalau aya nu tinggalin. Naon? Ieu. Oh, ayo atuh. Cigana orang hayang nyaho. Lah henteu. Cobaan kali itu orang tempo. Cikan bener teu cek mamat. Aing sia anu ngaronda ku aing dararawean sia. Belum tahu saha siapa saya. Digawean sia nu ngaronda rasain dong. Trok tok oleh-olehan. Trok tok oleh-olehan. Ha. Wow. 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 Ayo pis urang tepoy kan itu bener henteu. Ayo cikan. Urang ieu urang kontrol. Si bohongnya. Asa muringkak oge ieu teh. Ton, bener ieu mah. Bener cek Mamat. Nya. Aduh, heueuh, bener ieu mah. Tadi asa tadi si Mamat teu bohong. Ah, ieu mah geus moal bener ieu mah. Wah, si Mamat sebaliknya we. Lebok sia goblok aing disingsieunan geuning karonok bool. Puas ya emang emang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Ton. Ayo jelema itu. Aku ngaji eta nya. Heeh. Bab pertanda buruk teh ieu mah. Heeh, ieu mah bahaya ieu mah keur malam Jumat. Boa-boa ah kata Mamat heula. Apa geus kabarudak orang kumpul heula nya. Huan caang narawangan aturan kuring keur nyorangan. Mah teu nyanyi wae mana pasti eta barudak nemongan mah eta barudak. Otak cenah karasaeun. Tong kitu ai maneh kudu mau kudu mah ngomong-ngomong asal lila nya ieu. Asal lila ai maneh. Ka mana? Teuing tah. Moal numpang heula kitu ka warung. Teuing tah. Hariwang nu geulis midangdang kairu. Lah tungguan we lah. Hah? Tungguan sakadang deui sugan aya. Eh, sok teu naon, teu naon. Eh, Dipikir dibulak-balik kuring hirup teh geus lila. Balas ah. Balas naon? Tapi loba salah. Angger balas. Ah, cingan urang sok. Sok cikan balas. Bubuan nu caang narawangan. Ari kitu. Eh, geus asal lila aing barudak. Eh mah cet power urang ge jadi sugesti mah. Cingan si Anton kabarna naon nya? Teuing sieun kumaha onam maksudnya. Tah. Soalna jadi ke onam loba ayeuna. Si Anton jeung si Cuples kabarna cingan kumaha nya. Hayang nyaho, hayang nyaho. Tungguan we. Sabar ya, sabar. Bisa. Aing mah euy. Mat, Euy, bener. Bener aku dia anak sih. Wah, ah aing ton sieun bobodoan aing curiga. Kumaha mun diteang ke sagadeng deui? Sugan aya keneh kitu. Curiga beda di nu lain gitu kuntilanak teh. Soalna aya pikokan. Hah? Aya pikokan? Anjing. Ah, boa nu ngaheureuyan ieu mah anjing. Ah, teang we geus ke mah sakedeung deui. Kumaha? Jang, Pengontrolan, pengontrolan kumaha? Geus we mendingan langsung ka ditu we lah. Langsung susul. Ayo orang gabung sararea. Heeh. Susul geus susul. Hayang nyaho bener henteu. Heeh. Soalna nyatakeun. Tadi aya pikokan di tengahna teh buuk teh. Aing bah. Banyak kuntilanak. Bisa model ti heula kitu ngaheureuyan. Oh, ku dewek tewak ayeuna. Bener, Pak. Tewak geus. Amun amun awewe teh kumaha? Awewe manian, lalaki mah piceun we. Butuh. Ya, siap tuh wali-wali. Ayo, ayo. Pamimpin ka Ayo, ayo, ayo. Anjing geus tegena aing. Mat, ayo, Mat. Mat, jangan, Mat. Allahu Akbar. Aduh, aing Geus orek bae, kolot teh. Kolot mah kadang-kadang Ayo urang keberuskeun we ayeuna. Keberuskeun, keberuskeun. Emang. Tah bener tuh. Aslina ieu nu ngabobodo. Bener pada urang tah tanyakeun si Cuplis. Baliwar, ieu mun ngabobodo rek dikumaha ieu? Mun ngaheureuyan ieu. Gebruskeun we, teu meunang ngaheureuyan, jangan nakut-nakuti orang. Palidkeun eta jejak. Bener kompak ieu teh. Kompak. Tajong bujurna. Hayu teh. Kitu mana? Hayu teh. Ayo, Please, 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 ayo, please. Asa teu geuna euy, teu geuna pikiran. Aing teh tadi euy. Heuh, aing geus. Baliwar atuh teh payun baliwar. Teu payun, payun. Aing meni asa geuna eta ngaheureuyan. Eta marah keluk da eta sok ngajararago ngarona naon da bangsat. Di bangsat oge aing nu bararoga, aing nu teu boga mah da moal di bangsat. Aing mah antok. Hah, puas ya. Hop hop hop. Hop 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 hop. Itu gini. Allahu Akbar. Bener, bener. Ya bener ieu mah bener ngaheureuyan. Ieu mah ngaheureuyan. Bener tuh. Ieu teh orang tingali. Sok tingali. Pokona napak teh. Tah ieu mah napak ieu mah. Nyingsieunan. Balangkeun, balangkeun. Balangkeun nyingsieunan. Cicing. Oh, nyingsieunan. Nyingsieunan. Ah, geus ah, kieu mah. Balangkeun wae. Ayo mana nyingsieunan ka batur atuh nyingsieunan mah ulah teu meunang ayo mana. Puncak bulu punduk. Naon rek ngarona ieu. Rek ngarona ieu mah teu balik. Balik jeung sieun. Awewe mah jualan tuh di ditu tuh di Bandung di kota. Ciherang. Rujak, jualan rujak. Antep Antep kana abai kan. Teu butuh ngomong jeblok gitu. Sia goblok ka aing teh da bongan sia ngarona. Nya di dia anu dironaan teh anu beunghar anu dipaling mah nu beunghar anu kanu sangsara mah moal dek dipalingan dasar goblok. Sia mah aing jadi kieu.